jumlah wisatawan ngarahhu beuka runta anu ngagu gunung di lelewak wisata Situ Ciburuy pada larang Kabupaten Bandung Barat pee Kemis barang Situ Ciburuo anu jadi selesai jikon lokasi wisata di Kabupaten Bandung Barat terababat jeung keayaan anak Anukiwari katembong gemah. kaweski tukaian Runtan ngagu gunung di leleok wisata Situ Ciburui poe Kemis berang. eta Runta te bacacar tepi sawatara bagian jalan diliwatan. Samalah eta Runta teh tembong bacacar di sakurillingingen Si tempat para wisatawan Arrulin. Eeta kayyan teh ngabalukaken Si Ciburui selaku selesai ji ikan leleok wisata di Kabupaten Bandung Barat jadi kemeh jauhtina gambaran kaendahan. serupa kita tengabalarken sejumlah wisatawan anuungan degg-deg ngarahhu para wisatawan menghajakaken kan ngokolaken eta situ Ciburuy anu di rong kurang Dara padahal situ Ciburuy mangrupa tempat wisata anu jadi legenda ya, sebenarnya e, indah em gitu ya cuma sayangnya banyak-banyak sampah yang ya yang sana tuh di situ-situnya tuh banyak sampah jadi nggak itu yang ya harusnya bersih gitu. Kalau kalau bersih lebih enak itu kelihatannya. Nah ini, banyak sampah-sampah harus dibersihin hmm. biar enak ke eh, depannya. Cukup mengganggu ya pak para bagi para wisatawan pak. Iya. Para wisatawan mengharap pemerintah Nuboga wewenang Lewi Daria lebah ngokolakan eta tempat wisata situ Ciburui. Pangnak itu situ Ciburui mengrupa aset anu gede ajena piken warga. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.